Kang, nah satos nikah mah ayeuna Akang teu tara ngajak ke jalan-jalan di ka abdi Kang. Sadajan ngawaler Akang bade tumaros heula ka Nyai. Cik ari pangna ayeuna urang tiasa nikah. Kunaon sababna Nyai? Margi nama tos jodoh panginten Kang. Leres Nyai. Margi aya paribasana. Pamitos jodoh mah moal ka mamana. Tajanten tos ulah ka mamana. Bilih ayeuna naon? Aya salaki jeung pamajikan keur sarare umin. Harita teh tengah puting. Nya salakina hudang sabab ngadenge HP nu jadi pamajikanana disada. Tuluy maca WhatsApp nu pamajikanana. Nah da eta menjolkan tawang teh ngamak umin. Tuluy ngahudangkeun pamajikanana. Nyai, udang heula sakedeung mah. Aya naon bapana ieu? Lain ari ieu. Pas abdi siwati atau ati lalaki teh sok jujur ka bapa. Maka jeung aya kata-kata mesra sagala rupa teh. Beautiful. Tuluy ku pamajikan teh dibaca omen. Nah da nyol teh pamajikan amok. Matakna ieu, lamun maca teh make kacamata. Lain beautiful, tapi beas Kang Ipul, dilanceuk di dinya. Tadi siwati ngirim beas ka dieu. Aya panganten anyar omen keur mujihna sosonoan. Ninggang di poe katilu salakina kadenge ngomong kieu. Nyai, tos tuang dacan. Dacan Kang. Tuang heula atuh. Akang anu ti payun, abdi mangantosan Akang. Sok Nyai we mah anu ti payun tuangna. Ke pami Nyai atos nembe kantun akangeun. Ayeuna mah mangga Akang we anu ti payun. Nah ada menang seminggu ti harita omin. Narek kitu kumaha wa? Duana oge maot omin. Naha? Bayangkeun we kumane. Salah saminggu duana oge uhan udah lalahar atuh. Reka mana wayakim geus katingali rapi. Biasa we bapana. Reka dinya reka puskesmas. Narek naon ka puskesmas? Gering. Iya we rek mariksakeun panon bapana. Sabab dah hariwang atuh diantep wae mah. Nah kunaon kitu ari panon teh mana? Teng kunaon mimitina mah. Ngan eta we tiap nempo isi dompet bapak. Tarana nyona naon. Aya pasien di rumah sakit jiwa omin. Manehna teh kabawa palid ku cai banjir. Jadi tulungan ku baturanana. Nah data membawa baturanana anu nulungan. Isuk nanti pada muji ku dokter atuh. Dokter kabeda datang ka ruanganana. Bajang ngomong kieu. Alus pisan cenah eta pagawean teh. Mulia cenah mulia. Alus pisan. Dek nulungan jeung babaturan mah. Ngan hanya akal we ieu tadi isuk babaturan anu ditulungan ku maneh kamari teh. Geus kanyahoan keur ngagantung maneh di kamar. Ari ceuk basen teh. Mohon dok, kapadan ku abdi digantungna. Maksudna mah teu aya deui. Supados tere garing acukna sut. Aya anak adi anu datang ka imah omin. Ngan beungeut teh kaciri siga anu sedih. Ari ku dewek teh ditanya, kunaon jang? Jika nu sedih si teh beungeut. Eta malna teh. Abdi terus putus deui sareng kabogoh mah. Nah kunaon geus boga teh jeung kabogoh. Beda benten keyakinan. Beda keyakinan kumaha gitu. Mohon ari abdi mah yakin yen abdi teh ganteng. Mung benten sareng keyakinan kabogoh abdi wa. Numutkeun anjeunna mah anjeunna ge gaduh keyakinan nyalira. Yen abdi teh teu ganteng wa. Tadi puting ku dewek si lain kadenge si kan keur parasea jeung pamajikan adun. Nah aya masalah naon maneh teh nyerongkah kitu. Wah biasa we wa, aya masalah saeutik lah. Tuluy na kumaha hasilna? Pamajikan kuring nepi ka ngoronang nyamperkeun ka kuring wa. Nya halus ari kitu mah. Tandaning maneh teh lalaki adun. Kudu boga kategasan. Satuju. Wa mah pokona mah satuju pisan.
Nyawa nari kitu pamajikan ngaronang teh nyampurkeun maneh bari ngomong kumaha gitu. Kieu ari cek pamajikan abdi teh wa. Adun keluar sia cenah namunnya masih lalaki. Mentong nyumput wa dina kolong ranjang. Ayo keluar sia. Tah kitu wa. Oh, panya dewek si laeng teh hayam jago adun. Sing horing-horingan hayam lisung aing mah. Bapana liburan ayeuna majarkeun teh cenah barudak rek monok di imah nini jeung akina. Saya 2 minggu. Oh, nyakun bae mana. Halus we atuh. Nari kitu kumaha? Lain bapana. Mama saya ngajaran posisi anyar. Sabab kapan orang tengah selila teu make posisi anyar. Oh, nya teu naon atuh. Anu sieun barena oge. Dari mana yang nu kumaha kitu posisina? Mak saya ngegoleran dina kursi panjang bapana. Badal ajo TV. Halus pisan tah posisi teh mana? Cik. Ari bapak kumaha ye posisina? Tah keur bapak mah posisina teh nyesahan baju, ngepel jeung setrika. Bu, baru geus atoh tadi mah. Bapana, kunaon si nyai teh nya ditempot-tempot dengan cerik wae. Kapanan isuk teh dikawinkeun eta budak teh. Bajeng lain menang pamilih urang, menang pamilihna sorangan. Oh, nya teuing mana? Tanya we atuh kumana? Lain nyai ieu, kunaon nyai teh ditempot-tempot dengan cerik wae. Kan isuk teh nyai teh rek kawin. Sok ulah sok ngabingungkeun ka kolot atuh sok ngomong lamun aya masalah teh nyai. Nari emak teh terang. Nah naon muhun dina kartu undangan nyai. Didinya na aya bahasa turut mengundang. Nyari kitu kumaha? Muhun didinya na sanes mengundang nanging menunggang. Mana aya Pak RT, Pak Lurah, Pak Camat teu sanggem abdi mah mak. Lain omen. Sakapung mah dewek sok bingung. Lamun ngebandungan kahirupan jalma di alam dunia teh. Narek kitu kumaha wa? Sok kepikir kumaneh. Waktu dewek keur susah mah eueuh saurang oge anu ngareret omen. Waktu dewek keur boga katuaraan eueuh saurang oge nu nyampeurkeun. Atuh dina lagu boga kabingung eueuh nu daek nanya kana kabingung dewek omen. Tapi dina waktu nariungan mah dewek hitut omen. Kabeh oge pada ngareret. Bari jeung nyampeurkeun ka dewek omen. Aya budak komen meuli channel. Cik budak teh mang cik meuli channel sakedeung ka dieu. Tah tulila tukang channel teh nyampeurkeun gogna gog di hareupeun budak. Mang cik meuli channelnya. Dan channelna ada lobaan. Bulanna mah saeutik. Mana tahu esna tah tambahan deui cing loba. Ari tukang channel ngaladangan teh bari setengah ngutruk komen. Wah, bating pamentang meuli channel oge. Kapan anu meuli mana aja tuh mang? Wayahna we ladangan. Ari teh mah tukang channel teh men. Di mana ya raja meuli channel?